Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun kanca mitra kaum dungu anu mulia kanyaah Abah. Mudah-mudahan dina danget ieu aya dina sehat walafiat, sehat lahir, sehat batin, jugrah milik rizkina bari harmonis rumah tanggana. Hapunten pisan Abah lami teu muncul ke permukaannya. Lami pisan ngalalah kumargi Abah nuju kenging cocobi ti Hyang Widi. Mun jalmi mah Abah teh udur teh panginten. Untung Abah mah kardus. Janten sesa udur teh. Janten sanes udur tapi ngalempreh, ngaleh-leh bari rada lowe. Sabaraha dinten kapengker Abah parantos medar dongeng serial Aki Saca dina episode Aki Saca jeung Hitut Parawan seri kahiji. Tah kiwari Abah bade ngalajengkeun hanca dina seri kadua. Mudah-mudahan tiasa lumangsung kalayan lancar turujung nu gemakeun. Utamina mah anu ngaraos panasaran kumaha sepak terjangna Neng Susana nu harita mulih mapatkeun jangjawokan anu ditujukeun ka hiji penumpang dina bus jurusan Jakarta tea anu tayan lianti Aki Saca anu sami-sami satujuan bade ka Jakarta. Gerak urang balikan heula saeutiknya tina seri kahiji waktos Neng Susana mapatkeun jangjawokan tea. Barang ngareret kabeh tukang, aya hiji lalaki tengah tubuh dedeg sampe rupa hade prok paadu tutut sernud aya nu nyentuh kana angeunna. Tah geuning manggih sasaran teh gancang Susana mapatkeun pelet jampe pamake pamahanan Abah Carmad. Asihan aing si Guntur geni matak guyur nini. Asihan aing motor Suzuki matak guyur aki-aki. Asihan aing si gernyem nilem mundik kemot nyagurih nyapelem. Sernud kunyunyud sileungli-leungli. Aing kelet sia meletet, aing imut sia nurut. Cuah oro kaya pelebah cuah-cuahna dinyakeun atuh jerewet aya nini hareupeunana ngajerewet pundukna labokot ku ciduhna. Teu mira si anu keur ngutuprus leos Susana nyampeurkeun ka si eta lalaki teh. Tah urang teraskeun nya teu nolih ka nini nu jejebris bari pakupis ngelapan kabaya nu jibreg disawer ku manehna. Neng Susana seseleket baju kabeh tukang kalebah si jajaka gandang nu kumisna carambang bodas paselang jeung hideung nganggo anggoan sarwa hideung, kaos oblong hideung, pancingan hideung, jaket kulit hideung, topi laken hideung, teu hilap kacamata hideung, ditilik-tilik ieu jalmi teh bet persis lokomotif kereta api. Zaman baheula ning zaman kareta Pakuwong ngebul. Serog Neng Susana paadu tuteup jeung ieu tokoh nu nuju ngalalakon teh nyaeta Aki Saca. Teu paadu tuteup kerencem Neng Susana kekerenceman sabelah siga nu kapireupeunnan. Lalaunan Aki Saca muka kaca socana. Memeh adu tetep curugna nyolek heula juru panon guriwel kecil tapi geuleuh alias cileuh sagede cecenet kapocel. Prok adu tetep glenyu Neng Susana imut manik kareueut dibales ku Aki Saca imut imut naonnya. Sanes imut ketang tapi nyurengid gitu saja mah. Brewos naruh aneka macam warna seperti pelangi. Mejiku hibiniu teh. Da tadi basa nungguan bus kabujeng sarapan heula sabangsaning lontong sareng gehu haneut. Teu hilap cengek beureum dicetrok. Atuh sikina nyelap dina waos. Kitu deui waktu pesen karedok
wantuning rusuh bisi besumping manten dituang rusuh hilap tega kemas atuh sabangsaning kacang panjang daun surabung kulit cabe jeung sabangsaning sayur ngiring nampang dina waos carang. Tenolih karena penampilan si Aki anu serba good looking duka good jubar. Da katawisna teh sangar pisan mitra. Neng Susana ngangseg ngadegetan bari teu lepas mentangkeun senyum maut bari mepatkeun jang jawokan teh. Sanggeus sabaraha kedapan pok Neng Susana naros. Punten Api, sorana haros-hos siga entog lapar. Dupi papi bade angkat ke mana? Cek Susana muka carita. Oh, apa papi? Aki saca kepaksa jadi papi dan dimitian ku Susana. Papi bade ngalongok incu ke Jakarta Mbeb. Eta mah kayak ditung-tungan ku Mbeb segala. Aki saca nembalan. Ya atuh sami pi. Ucan nge bade ke Jakarta. Neng Susan ngalan di karep jadi Ucan. Mau nganjakal Ucan mah teh bagian kursi loh. Oh lagi mau nganjakal Ucan mah teh bagian kursi. Ucan meni menyedih. Neng Susan robah semu jadi alum rada didramatisir. Ti ditu nama ngarah diperhatikeun ku Aki saca. Eueuh, waos teu eueuh hawatos teuing atuh. Jung Aki saca cengkat. Sok atuh Mbeb calik dina kursi papi. Ah enging. Hawatos atuh papi panginten janten ngadag. Neng Susana pura-pura nolak padahal dina hati nama atoh. Ah geuning nyanggut euy. Sawios Mbeb mangga calik sok. Keun papi mah ngadege da kuat keneh. Tembal Aki saca bari mere jalan ka Susana. Akhirna kela batu heula. Akhirna Susana laksana oge bisa diuk. Ngan oroka aya kakarage sabaraha kedapan Aki saca nangtung bari muntangan kana palang besi. Kaciri tururna nyorojod. Beukila beuki narikan. Lila beus jadi ngarieg. Sarehat ting raringe. Kareret tur Aki saca noloktok sigala lato-lato dimainkeun ku budak. Kareret ku Neng Susana pok nyarita. Papi pegel teh. Ah henteu masih kuat. Aki saca nembalan bari neger-neger karep. Padahal turunan roktok bege tarik. Penumpang bus heboh. Mobil ngagibrig siga nu muriangan gara-gara tur Aki saca nu motah banding ku teu kuat nangtung. Aki saca teh atuh tarasa manea dina sagalur page. Wantuning anjeunna mah ngagem ajian eundeul aci teh geuning. Anu mampu ngagibrikeun sabangsaning beus patas. Mana komo ngagibrikeun rang dabeng serat mah. Leuwih ti misti. Tibatan mobil ngagaleong terus numpra dina gawir akibat kagibrikeun ku tur Aki saca nu talektok sigala lato-lato teh. Nya akhirna mah Aki saca daekeun diuk deui dina kursi urut tadi. Kan nya kitu nu katampuhan mah Neng Susana jadi nangtung deui. Lempon Neng Susana nangtung geus mimiti eleke sekeng. Aki saca ngarasa karunyangeun. Atuh pok nawarkeun solusi. Mbeb pasti cangkeungnya ngadeg bae. Teu Api jawab Susana tapi sorana rada ngadeg-deg bangun kapaksa. Aku mah opa Mbeb calik dina lahunan Api. Cek Aki saca bari rada meureuy. Sieun ditolak. Kumanya da Ucan mah abot pasti Api moal kiat. Jawab Susana bari rada satuju oge da eta ku cangkeulna bari nangtung salila-lila mah. Moal Mbeb Api mah kuat. Sok kadieu geura calik hawatos bisi keram ke bahaya. Tembal Aki saca bari emutanana mah wah geus miheulaan. Tada teuing gimana gitu ngalahun parawan jekekan anu bodina aduh hai montok mongplo bae nol nerkom cimpul limpung lampu yang bingkang domban ini aduh alayeung.
utamana dadak sakala gagaman parabot tumbak sakti nu banggulna sohek sabelah sohek saeutik teh dadak sakala ngagurinjal ka dia macan gugah tipang turuan ari ngadangu nu demplon-demplon dede eleh deet aduh batuk keneh mitra eleh deet akhirna Neng Susana daek oge dilahunku Aki Saca mimitina mah sari paur da maklum nu rek didiukan ku Neng Susana teh tangtungan aki-aki 70 mulud tapi kacida kagetna horeng ari didiukan ku parawan mah lahunan teh kacida tohagana ngan lami-lami Neng Susana asa rada kaganggu kunu seseleket gugurin jalan tina lahunan ngategan imbit demplon nuju nyangkoyot dina pangkonan Kangjeng Papih teh ya. Atuh pok Neng Susana nyarita. Pih, dupi ieu nu ngaganjal balik gugurin jalan handapun ucan naonnya. Ngeng kaget mbeb. Eta teh tumbak gagaman api, sok ngagurinjal ali kagareuwahkeun teh. Komo mun nguping mun ngangse nu sengit-sengit parawan mah sok seseleket. Ceuk Aki Saca bari raina mah berembeun tak ngupingkeun lagu tina tip anu diputer ku supir bus. Bari ongko ngararasakeun haneutna nu dilahun sigana mah da make bari ngahariring lagu kamu meutat teh geuning Cinta Satu Malam. Tapi henteu galak mapih. Neng Susana nanya deui bangun heran eta sakadang tumbak teh geus narejel nyurungkeun celana kampret Aki Saca. Moal naon embeb aman asa ulah ditepak sirahna anggur mah usapan sok kadinya ngarah lindeg jawab Aki Saca. Basa bus nincak jalan legok bus ngajrug atuh sakabeh penumpang milu ka anjrugkeun tetinggalin Neng Susana nu keur diuk dina lahunan Aki Saca oge milu ajrug-ajrugan jaba aya leuwihna da eta tumbak sakti si Raja Tega teh kasebelan teh milu cikrunan di anu ajrug-ajrugan bangun semangat naker anu tumerapna ka Neng Susana jadi kaget bari dirasa-rasa mah bet asa ngon. Kitu deui Aki Saca kabawakeun pereumbeun tak bari angger lagu kamumeutna Cinta Satu Malam mah dihariringkeun beuki tarik ngelehkeun lagu nu diputer ku supir bus. Ari Neng Susana ku ayana kajadian mobil ajrugan alatan nincak jalan rejo teh jadi kangeunahan da eta sakadang tumbak sati si Raja Tega nu bebanggulna songek saeutik teh meuni bangun nu surti ngajulan imbit dan sekitarnya. Nu Neng Susana pas mobil geus anteng deui di jalan mulus bet asa kadeudeuyeuan hayang ngajrug. Susana mah atuh mah nyeun reka perdaya sangkan bisa ajrug-ajrugan nyaeta ku cara nanya ka unggal penumpang bari semu ngadongkang ka hareup pokna teh aa bade ka Jakarta cenah bari ngajurung gunung muhun ceuk nu ditanya gek deui Neng Susana diuk gilisir tumbak si Raja Tega anu Aki teh ngagilisirkan puping-pingna duh ngona. Gerentos hate Neng Susana terus nanya deui kana sajena sarua ngajurung gunung terus diuk deui lila-lila ngarasa leuwih ngona mun dimedleikeun alias dilusuhkeun nyapek bae Neng Susana eprak bari ajrug-ajrugan siga budak manggih ka bunga bari pok teh hore sadayana ka Jakarta hore sadayana ka Jakarta cenah lila-lila sorana beuki haros-hos tayehna geus capek dan ditungtungan gek we diuk sesat ngagubrakeun karep dina lahunan Aki Saca nu anggar bae ngahariring lagu kesayanganna nyaeta lagu Cinta Satu Malam teh. Lila-lila Aki Saca oge ngalempreh bangun capek jeung tunduk. Heuleut sawatara waktu jep sarerea jempe. Kitu deui para penumpang liana siga nu geus mimiti katerapan jurig tunduk. Aya nu lelenggutan, aya nu muka bekel terus ngehenggoy cemilan tambah tunuh. Aya oge nu ngajak ngobrol
kanu gigireun lumayan cenah ngabang balerkeun sakadang bibir mata nu geus berat hayang ningkluk. Mobil anteng ngadius kakulonkeun teu lila geus mimiti asup jalan tol. Atuh perjalanan mobil beuki geunah bae, bubuhan jalan tol mah jalanna lemes rata bari teu pasula berengting mobil. Ari jalan model kieu kunaonnya disebut jalan tol? Eta kitu nya, pedah nu ngaresmikeunana Pak Jokowi kitu nya. Tah duka lamun nu ngaresmikeunana Ibu Mega. Ah, jigana malin jalan tol, tapi meureun jalan tieu. Gelap. Mobil mangpreng penumpang anteng lagu ngagalindeng ngantik kitu keur Neng Susana mah nu tarina anteng ngalempreh dina lahunan ake saca dadak sakala lambut nangusial. Sigana reaksi dina akibat memeh mangkat tadi Neng Susana ngagerges murakan boled atah. Maksudna supaya ulah mabok perjalanan. Ngan orok aya reaksi kabeurangnakeun mah dahareun teh mimiti buruk. Mana komo murak boledna teh dibarengan jeung kulub endog aya 5 sikina. Tumrapna uap pembusukan boled berpadu dengan uap pembusukan kulub endog ngajadikeun sebuah desakan kana tungtung kerod salawe anu lumayan kuat. Mimiti nama Neng Susana teh masih bisa ngakalan sangkan ulah keluar anginna teh tina imbit teh ulah disada diempet-empet bari dibarengan ngahariring ditarikeun sangkan sorana bisa nyamarkeun sora bobos. Mun karasa aya angin nu rek kaluar teh Neng Susana rada disenggekeun imbitna teh pek ditatahan saeutik terus mainna nyanyi rungkan bareng imitna teh disada pret. Selamat angin keluar kalian lungsur selangsar barita sorana kaeleh ku tembang Neng Susana teh ya. Ngan edas buat tidak semudah yang dikira. Soal sora mah bisa disamarkeun ku sora sejen. Tapi ari bauna mah nyambuang sa mobil. Penumpang ting raringe jeung pakupis nutupan pangambung kumabekna nu luar biasa. Nu karunya mah aya awewe geulis nu rarayna cemerok ku skincare. Basa ngangse babauan teh lain nungkupan irung da lebar bisi make upna luntur meureun. Nah ada manehna mah kalah nungkupan ceuli. Atuh napasna kakelebekan mabok. Malah bahe jeung bubur ayam nu tadi dianggo sarapan memeh angkat. Aya bae mitra. Ngabandungan penumpang bangun mabok ku bau amposna. Neng Susana pura-pura sare ngaradempes bari meter otak. Kumaha carana sangkan caina herang laukna beunang. Bobosna lancar bari teu kanyahoan ti mana sumberna. Atuh da mitra nu kasebutna kentut teh intina teh aya 3 rupi teh. Aya kentut aba-aba, aya kentut peringatan, aya oge kentut haram jadah. Ari kentut peringatan mah sorana teh aya sorana tarik, ari kentut aba-aba mah sorana tarik ngan teu bau. Tah, tapi sajan teu bau angger bae kan anu ngadangu mah geuwat nutupan pangambung. Hartina eta kentut mere aba-aba. Pas dut langsung ngadangu kompak nutupan pangambung. Ari nu kadua mah kentut berupa peringatan nyaeta melepes dari sadar ngan edas bauna ala kazam. Artina nandakeun peringatan hati-hati di sekitar sini ada kentut geus pasti sararea kompak nutupan pangambung. Anu parama eta jenis kentut anu katilu nyaeta kentut haram jadah. Nyaeta ke rumah sorana tarik handaruan jaba bauna abrakadabra matag olah bisa Asia Tenggara. Jaba sok dituturkeun ku bukurna milu midang makalangan. Aingnya. Lah gitu deui perkara Neng Susana.
ngarasa geus teu kuat nahan desakan tina jero rambutna. Nu terus ngusial pok Neng Susana ngaharewas ka Aki Saca. Ih, ucan mah hoyong mah bos bae sia teu kiat. Tapi kumahanya supaya teu kaangseun ku penumpang. Oke bae atuh meb. Sok imbitna senggekeun ka papi. Bari kerodna rada diimpedkeun. Engke pas kaluar bade langsung disedot ku papi. Jawab Aki Saca bari siap-siap ngemat ajian sedot WC trendy teh ning. Sok rapang lina tiang listrik. Nyabe pas pelepes Neng Susana bobos langsung seot disedot ku pangambung Aki Saca. Salamet bobos kahiji aman. Pohara bungahna Neng Susana. Atuh teu lila disusul bobos kadua. Seot deui bae disedot ku pangambung Aki Saca. Aman keneh. Pelebah bobos seri katilu sigana ieu mah rada mokaha. Dati jero lamutna mula geus katara ku kuli bekan bangun aya hiji gerakan pemberontakan siga demo mahasiswa rek ngajora gedung DPR. Kusial. Brual keluar kadia angin lilimbungan ngulibek di payunan pangambung Aki Saca nu nuju ngemat ajian sedot WC trendy teh. Tapi ku ayana serangan bobos anu sakitu seueurna mah Aki Saca eleh jajaten. Akhirna anjeunna ngalempreh teu empes-empes ari lambutna kembung pinuh ku hawa sedotan teh. Ngareret kaayaan Aki Saca nu ngalempreh teu empes-empes. Kocak Neng Susana ngocak bari meta tulung ka penumpang nu sejen. Atuh rob we penumpang ngarubung Aki Saca nu ngabugigag lambutna kembung. Ku penumpang sejen dianggap Aki Saca teh asup angin. Nya terus be lambutna dibalur sabangsaning obat gosok. Teu mimiti minyak angin cap 2 anting. Minyak angin cap 2 cula, cap 2 janda, nepi ka minyak angin si nyong-nyong nu bauna 7 rupa. Akibatna lambut Aki Saca jadi kulinyar. Terus ngusial maju ke handap, belak-bek. Wush. Keluar tina imit Aki Saca angin dilimbungan nu nyambuang ka sakuliah bus, ruangan bus. Nu angger mangprang ka kulonkeun. Penumpang gemprah. Supir tapis bawa mobil kasisikeun reg eureun di daerah rest area. Teu lila burudul nu dagang arasup rupa-rupa kadaharan didagangkeun. Sabangsaning lontong leuput gorengan pais tahu bala-bala goyobot cincau basreng cimoy cireng katut kadagang nu dagang gebog runtah jeung taraji gantar naon ku hantem milu ubreg arasup kan jero mobil. Haram eta. Ngan teu lila jadi jarempe rehe comrek lirga angkat inca. Ari dilongok teh ku abah. Di jero mobil teh kasampak panumpang jeung nu dagang asong galemprah mabok bau bobos parawan nu pohara mabokna. Akhirna abah ge enggal keluar tina mobil da sieun miring mabok. Bilih kateterasan enggal be ku abah ieu dongeng teh dipungkas sakieu bae nya. Hatur nuhun. Wassalam. Aduh yeung gawat teu kiat bau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios.